sampurasun. Patah pangkas sadayan aturan karobongan ti calon pangantin pamekten sakedanya mun sabun kasangguhun nu kagungan kun wayakun gregajeng sakersana lagu melar bawa wasana mari muji syukur kayang agung kecapna alhamdulillah reswa raja muna mari bawa dina raja muna masa dino ati aduh wening dina hati aduh mas buat teh sorangan ka dieu teh. Jeung si Amu buat teh ka dieu. Cik sugan. Aya si Amu. Amu. Urang teh rek papageun calon panganten pamoget tu para teh. Heuh, Abah. Ai calon panganten istri aya, Abah. Aya sia teh. Yuk, urang tepungan urang. Ah, hayu urang tepungan. Ka ibu aja teh. Hei. Abah, salah. Salah ka belah rieu. Aya mah teh esa. Gendang dekat nak bayu selakur nak lakur nak sekarang sutra kenekan kita leuleus tungkur pasrah keneh ka barudak ayeuna mah yuk barudak pagiakeun ku sadayana sok barudak keur Bye.
kapingan pihak calon pengantin istri sumangga ka ibuna calon pengantin istri di haturanan ka ngomong goyang dan kembang seluruh alam Muhammad dijajab urasa kapingan ini urasa Sallallahu alaihi wasallam.